kita. Juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Shadaqallahul azim. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, karena atas berkat limpahan rahmatnya, alhamdulillah kita bisa dipertemukan kembali dalam acara kajian bulanan setiap Selasa Ahad ke-1. Salawat serta salam mari kita haturkan kepada junjungan alam, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat Al-Ustaz Rahmat, sehat Ustaz. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita buka kajian ini dengan ucapan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin, tema kali ini adalah melanjutkan dari sesi yang sebelumnya, yaitu para pewaris surga Firdaus. Untuk itu, sebelum kajian dimulai, mari kita luruskan niat kita hanya untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Dan mari kita siapkan mata dan pendengaran kita supaya apa yang nanti disampaikan oleh Ustadz bisa kita pahami. Kepada Ustadz Rahmat Wahyudin, waktu dan tempat kami persilakan. Iya, mi juga gaya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Bapak Ibu yang saya hormati, alhamdulillah di malam hari ini, di malam Rabu pertama di setiap bulan, kita bisa bertemu kembali, bisa kajian. Mudah-mudahan berangkatnya Bapak Ibu ke masjid dicatat oleh Allah sebagai amal soleh, dan mudah-mudahan ini menjadi wasilah buat kita semuanya agar Allah memudahkan langkah menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala, sesuai dengan hadis yang tercantum di Sahih Al-Bukhari. Barang siapa yang ingin diberikan kebaikan oleh Allah, maka syarat yang pertamanya adalah paham terhadap agama. Dan ini pun diperkuat
oleh hadis yang tercantum di Sahih Muslim, barang siapa yang keluar untuk mencari ilmu, maka Allah akan mempermudah jalan menuju ke surga. Jadi orang hoyong dimudahkan jalan ke surga sing paham agama. Nah, salah satu cara supaya paham agama itu dengan cara kajian-kajian. Tapi kajian yang mana? Kajian yang bisa menjadikan kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu izin sekedapnya? Ya. Nah, Bapak Ibu, tempat kembali manusia di akhirat itu hanya dua yang abadi. Kalau manusia nanti beramal soleh akan ditempatkan oleh Allah di surga. Namun apabila yang durhaka, maka Allah akan tempatkan di neraka. Meskipun di Quran ada yang ketiga, yaitu di Al-A'raf, di tempat yang tertinggi. Namun posisi tiga ini adalah tempatnya sementara, tidak selama-lamanya. Akhirnya yang ketiga pun akan dimasukkan oleh Allah ke surga. Nah, bagaimana siksa orang yang di tengah-tengah ini? Hanya disiksa itu hanya diperlihatkan. Jadi cuma dilihatkan Pak, karena lakatnya cuma ningali, tapi nu ningali eta ge teu kiateun ningali teh komo sampai ka masuk. Nah, janten urang mah teu aya pilihan deui di akhirat teh kedah ka mana, Bu? Kedah ka surga. Nah, ieu surga teh Pak. Ieu kamari atos ieu mah sebatas heula tah ieu nama lain, nama-nama surga yang saya coba teliti di Al-Qur'an, didapatkanlah nama-nama ini. Kalau Bapak Ibu lebih teliti dari saya mungkin bisa lebih dari ini. Bisa 17, bisa 18. Pernah Ibu? Atau mau terima beres we? Nampi beres we nya daripada milarian mah capek lah tos nu ieu nya. Sepakat? Sepakat ya tos nya daripada lieur neanganna mendingan nu ieu we nya. Siap ya? Nah, Quran menjelaskan nama lain surga itu bisa jannah, kemudian yang keduanya bisa darul huldi, yang ketiganya darul qoror, yang keempatnya darul darul muttaqin, terus darul muqammah, terus nah darul hayawan, darul aya di Ciamis ya, darussalam, terus jannatul ma'wa, jannatul adan, jannatul naim, terus firdaus, al husna, makom al amin, kemudian al ghurfah, yang terakhir adalah maq'adi sidiki. Saya tidak akan terangkan lagi. Terus bisi seep waktosna ieu teh nama-nama lain surga atau sebatkeun. Nah, kemari kita sudah menerangkan inilah yang akan mewarisinya. Quran surat 23 ayatnya 1 sampai 11. Saya ucapkan lagi, Ibu, saya bacakan lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Pasti beruntung, pasti bahagia, pasti kalau di akhirat ke surga gitu Bu teh. Siapa itu? Orang-orang yang beriman yang beruntung. Nah, siapa orang beriman yang beruntung itu? Alladzina hum fi sholatihim khoshi'un, yaitu orang-orang yang ketika dia sholat maka dilakukan penuh dengan kehusuan. Yang kedua, walladzina hum anil lagwi mu'ridun, yaitu orang-orang yang menjaga dirinya dari perkataan dan perbuatan sia-sia. Udah saya jelaskan. Yang ketiga yaitu walladzina hum lizakati fa'ilun, dan orang-orang yang menunaikan zakat. Yang keempat, walladzina hum li furujihim hafidun, dan orang-orang yang menjaga kemaluannya, ila kecuali ala ajwajihim ka istri-istri aranjeuna. Terus auma malakat aimanuhum, atanapi ka hamba-hamba sahaya yang ia miliki. Namun hamba sahaya tos teu aya. Kade pembantu mah sanes hamba sahaya.
Wa ieu hamba sahaya meunang dipake teu meunang buat eta ya. Sanes. Tos dihapuskeun. Kemudian fa innahum ghairu malumin, tah nu kitu mah tidak tercela. Pamani betago, namun hati-hati apabila kalian mencari selain itu atau di samping itu, maka anjeun waro'a dzalika paulaika humul adun, eta jalmi teh melampaui batas. Zina LGBT lebetna kana melampaui batas. Terus walladzina hum li amanatihim wa ahdihim raun, dan orang-orang yang memelihara amanat-amanat yang dipikulnya dan janjinya. Nu kagenep walladzina hum ala sholawatihim yuhafidun, dan orang-orang yang menjaga salatnya. Nah, kata Allah ulaika humul warisun, eta jalmi anu bakal mewarisinya. Mewarisi naon? Alladzina yarisunal firdaus, eta jalmi teh bakal mewarisi surga firdaus. Kumaha karakterna, tapi apakah kekal atau tidak? Hum fiha khalidun, eta jalmi teh bakal kekal salami-lamina di surga firdaus. Nah Bapak Ibu, aya keunikan dina ieu Quran, ternyata dibahas ku Quran teh anu bakal mengisi surga firdaus teh ternyata sanes hiji Ibu. Dada Qur'ana sanes au, sanes atau, melainkan dina Qur'ana teh wa. Kalau wa itu adalah harus semuanya ada. Paham Pak? Wihandi. Dina Qur'an ciri orang nu akan mendapatkan surga firdaus itu bukan 1 dari 6, tapi 6-6-nya harus ada. Kalau di Qur'annya kayak alladzina hum fi sholatihim khoshi'un au, tapi kan di sini bukan au tapi wa. Walladzina hum anil lagwi muridun, walladzi terus ya wa berarti dan. Kalau dan berarti 6 itu harus ada. Siap Ibu? Nu kahiji salat sing husu, nu kadua tinggalkan perkataan atau perbuatan yang sia-sia, nu katilu bayar zakat, nu kaopat jaga kemaluan, nu kalimana memelihara amanat dan janji, yang keenam jaga salat. Tah nu genep ieu teh kedah aya sadayana, baru silahkan masuk surga firdaus. Siap Ibu? Nomor hiji ge gugur ya. Bapak kalau kita pelajari teliti aja lebih detail, inti dari bahasan ini sebetulnya nomor 1 Pak. Kalau kita khusus sholat atau sholatnya benar, maka pasti itu orang akan menghindari dirinya dari perbuatan dan perkataan sia-sia. Itu merumus Pak. Lamun jalmi leres sholatna, mual kasar ngomongna, mual cubak cabok, mual gublag gablog teh mual Pak, sameah ngobrolna ge. Di urang aya nu kalasar teh nyarios. Seuringnya. Nah, itu teh pertanda salat can bener. Nu kadua, nu katiluna eta jalmi teh bakal mayar zakat. Da aplikasi dari salat mah zakat, namun jalmi ayeuna pelit, eta jalmi teh can bener salatna. Tuh, makana Abu Bakar barang siapa yang memisahkan antara salat dengan zakat, perangan. Karena dia telah mengingkari rukun Islam, perangan tos kafir cek Abu Bakar mah. Anu kaopat jalmi anu mayar zakat anu salatna leres mah akan menjaga kemaluannya. Jadi mual disalurkeun kanu teu jelas, bakal ka istri-istrina hungkul. Terus anu kalimana lamun jalmi bener salatna akan memelihara amanat mual hianat kana amanat nu dipercayakeun ka anjeunna, dan dia pun akan memenuhi janji yang pernah ia ucapkan ke Allah. Nu terakhir lamun jalmi salatna bener khusyuk, pasti salatna ge dijaga ku anjeun bisi rusak, jeung waktu-waktuna ge dijaga, plus sunat-sunatna ge dijaga ku anjeunna. Itulah Pak poin yang akan kita bahas. Lamun ningali mah nomor hiji nu bener mah sok nu hiji bener beresan insyaallah 2 sampai 5 mah ikut kanu ke nomor hiji. Siap Ibu?
Kamari atos nomor hiji sang nomor 2-nya. Alhamdulillah teu aya catatan lagi Ustaz nya. Hilap deui Ustaz teu nyanak nu ieu mah cenah bukuna anyar. Nu kamari di mana? Dina tukang bala-bala cenah punya. Nah, Bapak Ibu, kita tidak akan menerangkan lagi nomor 1, nomor 2 tidak. Kita langsung lanjut ke nomor 3. Wayahna ibu anu teu acan aya catatanna nyuhunkeun ka tukang bala-bala ya. Dari dinya aya nage Pak ya. Kemarin kita sudah nerangkan kan ya gibah yang dibolehkan pun udah sedahnya. Sudah semuanya ya. Nah ini sini. Nah, ini kita akan menerangkan di sini. Orang-orang yang akan mewarisi surga Firdaus itu adalah orang yang menunaikan zakat. Bapak Ibu, saya tidak akan detail di sini zakatnya. Nanti khusus di bab zakat, Pak. Ini mah saya cuma perintah, ancaman dan jaminan aja, ya. Nih, perintahnya. Quran surat At-Taubah. Quran surat 9 ayatnya ke 103. Hud min amwalihim sodakotun. Nah, di sini, Bu, di sini ada kata perintah, canak. Berarti tugas amilin mah lain di kantor, ngajemput. Lamun aya amilin cicing wae di imah atau di kantor eta mah ambilin gitu gitu. Iya, kalau amilin mah kerja canak. Misalnya ibu tukang dagang, abi kesumping ke ibu sini saya hitung zakatnya, ini ibu harus keluar segini, ya itu Pak kerja. Makanya wajar kalau dia dapat jatah nantinya, dapat bagian amilin. Hari orang cari cing, di kantor kieu nyantai, aya nu datang syukur eueuh mah care. Eta mah atuh sanes amilin nu kitu mah ambilin nu kitu mah Bu. Kalau amilin mah kerja. Sok diajar heula pelatihan kumaha tata carana. Bu, upami zakat dibagikeun kana 8 kudu rata teh Bu. Ibu teh zakat ya 2 juta, tah nu 8 teh misal kudu meunang diratakeun ulah. Loh. Bu, bagi rata ulah. Atau bawa kana kantongkeun wae teh ya. Nah, disinilah Pak kecerdasan dari amilin. Tidak dibagi rata Pak, tidak, tergantung kondisi. Emang kalau dalapana emang memerlukan semua, bagi rata. Tapi kalau di tempat itu ternyata yang nomor 1, nomor 2 yang diperlukan banget, berarti fakir dan miskin porsinya lebih besar. Kalau di Graha Persada lagi pembangunan masjid, bisa saja pembangunan masjid porsinya lebih besar. Namun dia guru tara di balayar ya 8 bulan, fisabilillah lebatna kadinya Pak. Nah, inilah yang diatur aku saya. Ku amilin. Jadi amilin teh lain proyekan. Di urang mah tiap tahun jadi proyek banyak. Dikumpulkan tiap tahun kerjanya. Enggak, Ibu, harusnya. Tapi dia itu dilatih, Pak, dilatih. Dan Bapak Ibu pun harus jeli, harus bertanya ke amilin teh, bisi dibagikan teh bener. Tuh terus amilin mah bertugas naon? Ngadoakeun. Tuh dalilna aya. Ibu nyerahkeun zakat, kemudian doakeun ku amilin. Naon doana? Bu, barokallahu fi umrik. Naon atuh? Allahumma sholli alaihi. Bisi kalau bisi barokallahu fi umrik, nah jadi kadinya Ibu ya. Tapi Allahumma sholli alaihi, keberkahan keur anjeun. Meh naon Bu? Ibu doakeun gitu. Bu, saya nanya. Ibu didoakan namanya ku abi Allahumma sholli alaihi meh naon? Bu, halo. Ibu doakan gitu abi. Ibu teh bayar zakat ya ka abi tampi. Ka teh ibu Allahumma sholli alaihi meh naon? Sing tarik atuh. Tuh. Lah, ibu mah teu maca tuh. Itu meh naon? Ai, iya ya. Da sok tara dibaca atuh da naon teh. Lain meh barokah menahon. Lah. Meh barokah, baso barokah mah Ibu. Ya, meh naon? Sesungguhnya doa kalian itu bagi ketentraman, seneng. Lain menjadi barokah. Singkilang aya tuh.
janten doakeun. Ibu jawabna naon? Amin tiasa atur nuhun mangga tiasa. Wah tetanya kemanakeun yang ke? Main beres. Tos. Tugas ibu mah nyerahkeun tayi abi zakat tos, ku abi doakeun beres. Nah, inilah Pak hikmah kenapa zakat kudu ka lembaga, zakat kudu ka amilin teh, kahiji menjaga supaya hati ibu tetap aman ikhlas. Sok ibu bagikeun gerak, antrikeun jelema. Aya teh perasaan aing atuh da. Aya itu Pak, perasaan. Yang keduanya menghilangkan punten ya, bisi ibu kecewa. Bu, upami ibu zakat ka abi ya, misal abi teh mampu. Duit teh ku abi dipake mabok teh. Nyeri hate teh. Nah, make nyeri hate. Keun we pan geus milik abi. Halo. Nah itu ibu maksudnya mah. Jadi biarkan kan urusan ibu dolim saha? Nya dolim abi atuh. Nu kudu abi digunakeun bener, kalah teu bener, urusan ibu mah tos beres. Tah, lamun ibu aya nu masihkeun langsung ka abi, dipake teu bener, ibu ngamuk mah. Cek ibu tuh moal bere deui. Nah, moal bere deui, da eta mah hak abi. Jelasnya? Sip. Bade di ambrikeun mah moal da eueuh zakatna ge. Tah banyak ieu di urang teh. Sip. Tuh perintahna. Nu kadua apa? Tah, macam-macam zakat. Zakat kabagi dua pada dasarna mu di urang mah tos terkenal. Zakat teh nu kahiji zakat padahal mah sanes fitrah, Pak. Asli nama zakat fitri asal nama. Ngan terkenal di urang zakat fitrah. Kenapa disebut zakat fitri? Karena dibayarna dina poean Idul Fitri. Ari fitrah mah bersih suci. Anak yang dilahirkan oleh ibunya dalam keadaan fitrah, bersih suci tuh, lepat. Tapi zakat tuh fitri, zakat yang dikeluarkan pada hari yang fitri, tanggal hiji Syawal, tah bayar, bagikeun gitu Pak. Kartos. Nu kadua namina mal. Kade bisi salah maca jadi mual, kade ya. Zakat mal. Zakat mal ini kemudian, ini saya tidak akan lama-lama, ibu di zakat fitrah itu batas setahun sekali, insya Allah ke tahun payun bahasna. Zakat mal ini terbagi menjadi 5. Aya zakat harta benda, itu kabagi 3. Aya zakat uang, zakat emas, dan zakat perak. Sawah anu hektaran, mobil nu seueur, itu teu aya zakat, lamun anjeun nu manehna nu milik. Tapi lamun ical galeh beunangna ku tijaroh. Kartos. Nu kadua zakat perdagangan tijaroh. Nu katilu ziroah, hasil pertanian, hasil bumi. Nu kaopat ma'adin, zakat barang tambang. Nu kalimana zakat rikaj, barang temuan, harta karun. Pamajikan leungit zakatan. Aya istri leungit beunang ku abi disalabarkeun eueuh nu ngaku zakatan. Sabaraha persen Bu? 20%. 20% Pak. Bapak menang di jalan aya artos 100.000, disalabarkeun teh nu ngaku milik Bapak. Ngan kaluarkeun 20.000, usar badag-badag teuing, duitna ge ti Allah, Pak make ngomong gitu. Duit lagi menang panimu, iya atuh. Untung teu dipenta 80. Di urang cenah, usah meuli badag-badag teuing. Lah, duit lagi panimu, iya atuh. Siap ngaluarkeun mah? 100.000 keluarkan 20.000 siap? Siap. 10 M. Mulai. Bu, 10 M menang duit sakoper tah di jalan, nggak ngalamun we heula. Siap 2 M dikeluarkan? Mulai. Berat, Ibu. Nih. Pak Bubun, cobian Pak Bubun. Ya, dapat lihat Pak Bubun. Di jalan aya artos 100.000, cadak moal. Moal. Eueuh nanaonan. 1 juta.
Leuak lieu keudeuh. Tah ibu, itulah iman seseorang. Lamun duitna 100-200 mah jadi masalah. Tah sakoper oyag. Ini Pak yang dulu dilakukan oleh B.J. Habibie. B.J. Habibie itu ketika dulu mau disogok, cek B.J. Habibie, duit urang leuwih loba ti eta cenah gitu. Bawa balik. Kalau kalian mau ikutan tender, nya tender we, namun lolos. Tah sakoper Pak datang duit ke kantor, tah yang naon ini teu butuh. Siapa apa gitu? Teu butuh di kantor mah, bawa ka imah. Ini di kantor, ulah di kantor maksudnya apa gitu. Tuh, Bu. Zakat uang itu nisabnya adalah zakat emas. Ibu ulah malaweng, saya tidak tulis soalnya di layar tidak ditulis, ya Bu. Zakat emas kebagi dua. Aya emas simpanan, aya emas perhiasan. Clear teu? Aman? Lieur teh henteu da teu gaduh. Lain. Deui zakat emas. Zakat emas kabagi dua. Aya zakat emas simpanan, aya zakat emas perhiasan. Lihat hadisna. Zakat emas nu perhiasan. Rasulullah nuju calik, Pak. Tiba-tiba aya ibu-ibu jeung budakna make gelang emas. Ka Rasulullah lempang, Rasul ningali aya budak make gelang emas. Cek Rasul teh, "Bu, ari eta gelang geus di jakatan acan?" Si ibu ini berkata, "Belum ya Rasulullah. Maukah itu jadi orai atau tapi dipacokan ke atau tapi jadi pangbeberat di akhirat?" Maka si ibu ieu langsung ngawarkeun ti budakna dan berkata, "Ya Rasul, mulai hari ini aku sedekahkan kepadamu." Tah dialah berarti zakat perhiasan mah ketika beli dikaluarkeun zakatna. 2,5%. Beli anting, beli kalung, beli gelang, cincin sadayana itu ketika beli zakatan. Ustad cenah meuli anting teh sagram, 100.000, 2,5% tina 100.000. Misalna keluar atas mung 15.000, bae teu jadi masalah. Nu penting kaluarkeun. Menang rit. Menang rit kaluarkeun da eta mah da bab dirinya ya. Tidak. Tergantung ini kalau nanti tos numpuk kayak dua ya. Ngan ieu mah pas lamun ditumpukeun satahun ternyata belum mencapai 90 ya tidak. Matak lamun geus 80 jual heula saeutik. Meta keluar zakat ya. Ngan eta jeung urusan jeung Allah pek akal-akalan mah sieun Ibu. Nya duitna ge ti Allah make sieun atuh keluar zakat. Teu pernah aya jalmi sangsara ngaluarkeun zakat Ibu. Ya. Tah pabun ge seorang pengusaha aya pabun ya, na otak teh ulah omset ulah. Tapi ya Allah hayang zakat loba abdi teh ya Allah hayang zakat loba. Lamun otakna geus zakat loba otomatis omset naik. Tapi lamun otakna omset belum tentu zakat keluar. Siap Bun? Siap zakat 3M sabulan? Siap ya mudah-mudahan ya. Nah doa kalau ya Allah hayang zakat badag gitu ya Allah gitu ya. Wihan Ibu, ta ayeuna zakat karos we. Berarti zakat emas, perak mah langkinya. Langkilahnya. Emas mah sami Ibu 2,5%. Ngan tina 600 gram kalau nggak salah mah. Aya tuh nu gaduh perak 600 gram. Makana tanta ya. Nah, berarti emas nu kadua adalah emas batangan. Emas simpanan, iya mah pakai ya, meser 10 gram simpen, meser 10 gram, iya mah khusus emas simpanan. Nah, tingali engke dina akhir tahun, nu ibu meser, namun ibu meser Januari, berarti Januari deui engke tingali, ternyata aya 80 gram emas, maka zakatna 2,5%. Teu kudu lieur daweuh. Tahun ayah atau nulieur mah ya. Kartos teh Bu. Siap. Nu kadua, nu katilu nu uang. Uang mah nisabna teh kana emas perhiasan. Lamun Ibu tos artosna tos standar dengan 80 gram emas,
maka wajib zakat tingali dina saldo dina rekening bank. Mun ibu nabung Januari nabung, Februari ambil, Maret nabung itu sih kayak dina saldo terakhir ternyata 80 juta. Maka keluar zakat 2,5%. Kartos jelas? Pusing teu? Teu da eueuh. Mah diheureuy atuh catatan heula atuh minimal ya. Nya minimal catatan heula we atuh nya. Atos sip. Berarti nomor hiji aman? Aman ya? Tos. Nu kadua tapa, ieu nu kadua mah aya nu berbeda. Punten nya, aya perbedaan Pak. Bapak bade ngiblat ka abdi mangga, bade ka nu sanes ge mangga. Ieu mah da fleksibel pas rasa mah. Zakat tijaroh upami ningali dalil mah kana punten, kana modal yang dibelanjakan, lain hasil keuntungan. Hadisna sahih. Wih zakat perdagangan mah tina modal nu dibalanjakeun, jadi kana barang gitu atuh. Diurang mah kan kana keuntungannya. Nah, ieu teh Pak, di mana asal usul keuntungan muncul teh? Ieu teh ijtihad, da kieu ceritana. Tukang dagang, Ibu. Tukang dagang iya tuh, teh pulsa. Meser nu 100.000 teh, anjeunna teh 100.000 meserna teh, paham Bu? Diical ku anjeunna teh 102, Pak. Zakatna sabaraha? 2.500. Sementara dia ngical 102. Minus teu? Tah ieu mah ijtihad. Jadi sok we ambil sabaraha nu penting keluar zakatna, maka muncul dina hasil keuntungan kitu. Da lamun kana modal mah cenah rugi, makana tah aya we kewenangan sok nu penting keluar zakat, jangan sampai engkau merasa terbebani tapi bayar zakat tetap jeung itu. Di dia asal usulna muncul nu kitu teh Pak. Boleh. Ya. Lamun merasa orang teh berat nu ieu mah tapi keluar semampunya ngan kadah zakat. Kartos. Ibu tak tukang warung, unggal dinten eta mah. Betul Ibu, makanya Ibu belanja teh harus tahu. Belanja teh 3 juta, meskipun nanti bayarna mah ek saminggu sakali, ek 2 minggu sakali, ek sabulan sakali terjadi masalah. Ngan perhitungannya kelas jelas. Ieu teh Pak, seueur nu teu ngartos ieu teh. Ya. Ibu teh ya belanja ka Cikulubuk, CF 3 juta. Ternyata Ibu teh ngajual nu 3 juta, ieu teh jadi 7 juta, lain dina 7 juta Ibu. Bukan dina 5 juta di keuntungan, tapi dina modal nu dibalanjakeun 3 juta, 2,5% dina eta. Reseller itu kalau emang pangjualkeun berarti dia jasa teu aya. Ngan lamun anjeunna ngajual dengan harga anjeunna reseller itu mah sebenarnya maneh teh meuli kana pokok ngan dianjuk eta teh Pak. Aya. Wihani. Lamun reseller cuma pangjualkeun tanpa dimanehna modal, cuma hargana harga produsen ya. Pangicalkeun ku manehna itu mah teu aya da eta mah jasa ngan lamun dibeli heula ku manehna tah aya da ieu jual beli kartosnya siap ya. Jiroah ge buka bagi 2. Jiroah mah ayeuna teh Bu aya keputusan terbaru 7 kintal kalau nggak salah sekarang mah. Kemarin mah saya baca yang dulu 6,5 kintal. Ternyata ayeuna mah 7 kintal ayeuna teh Bu, itu na teh nisobna teh. Nah, apabila caina ti Allah, maka cai hujan, maka itu zakatnya 10%. Duh, Ustaz mun ibadah-ibadah ti Allah caina ge, Bu. Lamun caina menang sorangan ngebor atau PPDAM kumaha dikosor ka mana-mana, itu mah 5%. Tuh, kalau dipermudah sok. Irigasi mah eta mah ti Allah. 10. Tapi kalau Bapak anu ngebor, nah, kan ngebor mah aya biayanya. Tiap bulan kudu keluar sabaraha. Nah, itu mah 5% dari nisob. Nah, 7 kintal. Eta teh Pak 1 kali produksi. Lain 1 tahun.
Lamun pare panena teh satahun 3 kali nya 3 kali zakat. Ya. Setiap kali panen, paham? Siap. Tas wios wah curhat di dieu. Kemudian ma'adin, barang tambang. Barang tambang pun 2,5%. Ya, paham Bu? Ma'adin 2,5%. Kemudian zakat rikaz 20%. Ini saya Bu cuma umum aja ya. Nanti di bedahnya nanti di khusus bab zakatnya ini cuma umum aja. Jadi orang yang menunaikan zakat maka akan masuk kategori orang yang memasuki surga Firdaus gitu aja. Nanti Ustaz pengen khusus pembahasan zakat sampai beres, siap. Zakat kita berapa termasuk anu konveksi nu kitu kudah kumaha abi mayar zakatna aya Pak aya perhitunganna. Ieu mah cuma umum aja saya jelaskannya. Paham? Siap. Nah, golongan yang menerima zakatnya Quran surat 9 ayatnya 60. Tuh. Nu nampi zakat teh aya 8 golongan 8 asnaf. Kahiji pakir, nu kadua miskin di urang sebutkeun fakir miskin. Padahal beda ya. Fakir, miskin, nu katiluna amilin, nu kaopat mualaf, mualaf ge beunang. Aya nu mualaf beunghar mah teu teu. Iya mah mualaf yang diusir sampai dia tuh terlunta-lunta. Ustaz abi alhamdulillah mualaf tos 10 tahun lain, pa lain gitu mah. Iya mah anu diusir ya, anu teu bisa mandiri, terlunta-lunta lah itu ada bagian zakat. Kemudian yang kelima yaitu hamba sahaya. Nu ka-6, Bapak Ibu kabeh beunang lima, orang yang berhutang. Iya mah saya bapak nu jieun lanesnya. Ieu kieu pa ya rumusna teh. Jalmi gaji teh 3 juta. Tapi kebutuhan pokok 5 juta per bulan. Terus kira-kira bulan depan bisa menang 5 juta di moal. Kan ini mah berbentuknya gaji bukan penghasilan. Gaji teh udah dipatok 3 juta, tapi hari kebutuhan pokok 5 juta. Bulan anjingna nambut moal. Nah bulan anjingna deui. Bulan anjing tadi, tah nu kieu lah disebut gorimin. Orang yang berhutang. Kartosnya, sip ya. Nah, kemudian anu salajengna untuk di jalan Allah. Maaf ini bukan ya. Betul ya, untuk di jalan Allah ya fisabilillah. Tiasa guru ngaos, tiasa madrasah, tiasa masjid, beasiswa eta lebet kalinya. Nu terakhir we untuk musafir. Ustaz musafir nu kumaha anu perjalanan anjeunna teh kakurangan artos. Teu disebutkeun kumaha Pak. Nu penting mah kakurangan duit ngan asal bener. Abi cenah nonton konser band kabehkeun duit kumaha nu kitu nya, Bu. Nonton konser band kacopetan kumaha. Atuh ulah minta dina zakat kitu mah berek kurang Pak karunya apa nya? Ya. Bapak Ibu, inilah yang berhak nerima zakat. Anak yatim aya teu? Tuh nya, matakna di urang mah salah wae. Yatim kumpul ieu ngabagi zakat teu tiasa, yatimna beunghar teh aya di dieu. Pak, kana janda wae bapak mah nya. Tuh aya Pak, aya di tulisan teu? Fakir dalam kurung janda teu aya Pak. Lamun jandanya dia itu nggak bisa kerja, terus artosna gitu aya disebut we fakir. Ari panti jompo fakir, lebetna. Ai fakir itu apa ya? Dia tidak punya uang dan tidak punya pekerjaan, tata fakir mina. Liar teu? Fakir mah teu boga duit, teu boga gawe gitu tuh. Artos, gampilna mah gitu. Miskin mah boga gawe ngan teu mahi. Liar teu? Boga gawe ngan teu mahi eta namina miskin. Misbar, miskin baru. Gara-gara corona loba misbar Bu ya. Ya nu ka amilin. Nah, amilin kan ada tuh. Kan dia ngurus zakat ya.
Lamun nu beunghar tapi jadi amirin menang teu? Orang kaya raya tapi jadi pengurus zakat menang teu? Boleh. Da amilin. Kan anjeunna lamun ek disedekahkeun gede pahala teu? Tah eta bagian abi mah bade sedekahkeun we, da abi loba deui duit teh loba teuing teu ka wadahan. Teuing. Kartosnya. Terus anu selanjutnya memerdekakan hamba saya terus teu aya, berarti ayeuna teh tersisa berapa? 7 lah yang aktif mah ya. 7 yang aktif, Bu. Aya nu hutang aya teh ayeuna. Asa eranya datang lagi nya. Bapak abi teh cenah ieu cicilan hutang ageng keneh ieu teh ya. Naon imah cenah 15 tahunan terjadi eta mah sanes. Sanes begitu mah sanes. Ieu mah anu gajihna teh di bawah kerja dia nepi ka kebutuhan pokok teh kudu namu teh. Sok aya nu ka warung teh. Da emang bener ka hade mah terus ibu kunaon nganyuk wae. Da ieu teh tah abi ngantosan sasih payun. Tah eta teh ayeuna zakat nu kitu mah terus we sasih payun nganyuk deui, sasih payun nganyuk deui. Ditaros ibu aya penghasilan si aya sabaraha 1,5 juta ieu teh. 3 koma cenah ibu. Tanggal 3 geus koma maksudnya. Ieu ya 3 koma punya. Nah, ieu ieu aya tina zakat Pak. Terus tuh. Atasnya jelasnya. Sip. Nah, ieu mah anu pinterna nu ieu na tah. Kumaha ngaalokasikeunana cik mana nu paling penting di daerah eta teh nu mana tuh ku amilin. Ayeuna ancamanana tuh. Terus ancaman yang tidak menunaikan zakat yaitu maka kata Allah kami akan setrika eta hartana teh kana dahina kana dahi, kana lambung dan kana punggung. Rek ta eta teh ieu baheula harta nu ku anjeun teu dikaluarkeun zakatna. Mata keluarkeun Ibu. Ibu da zakat mah tenang da teu dikaluarkeun ka keluar sorangan da. Ngan tinggal milih bade keluarnya lira bade dikeluarkeun. Bade keluarnya lira atau bade dikeluarkeun? Hah? Lamun dikeluarkeun ku Allah siap. Bade ku ibu bade ku Allah. Punya lira, lamun ku Allah mah nyeri hate. Atos bisi diseepkeun ku Allah da hartana gitu. Allah cenah gitu Bu. Tapi urang mah mangga ieu da aya hak batur, mangga ieu da aya hak batur tuh. Insyaallah berkah tah. Kartosnya. Terus tuh. Nu kadua, jalmi anu tara mayar zakat mah Pak, itu saur Allah kalebet jalmi musyrik. Tuh keung Bu ieu mah musyrik. Tuh handapna lihat. Dan kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang menyekutukan Allah. Saha nu menyekutukan Allah teh? Orang-orang yang tidak membayar zakat. Karena Ibu. Sip. Jadi nu teu mayar zakat mah musyrik. Ibu uningat teh musyrik ka mana ke di akhirat? Keluar moal. Nah beres ya. Kunaon punya nu teu mayar zakat asup kana musyriknya? Karena dia menuhankan harta, Ibu. Seolah-olah ieu harta teh lain ti Allah tapi menang otakna sorangan, hati-hati bahaya, Pak. Berat banyak. Pak, lamun 100.000, 200.000 mah gampilnya. Kumaha lawan zakat 3 M. Duh, ya Allah. Ieu menang capek kudu dikeluarkeun keur batur, siap? Ibu, sok ayeuna kieu. Ibu teh gaduh perusahaan Bu, omsetna ageng, tah ieu nu 3 M zakatna teh kena disanggakeun. Duh, pada lamun mah teh bersih mah da teh moal keluar moal. Kebayang teh menang capek, batur mah sare, urang mah gawe, nepi ka ayeuna kudu dibikeun ka batur. Aduh ya Allah 3 M. Tah ieu teh parada lamun teu bersih mah moal keluar. Nganggap ieu teh menang capek gawe abdi, cak Allah teh itu karunia ujian, sok kaluarkeun. Meh berkah cenah gitu. Beratnya. Lanjut ya. Tuh. Nu katilu Bu, naon ieu kopi teh dicatat nu katilu ancaman jalmi teu mayar zakat. Teu ditulis. Hiji deui. Ancaman ti Allah lamun teu mayar zakat. Hiji deui. Aya 3 Pak. Setrika balas nu kadua dilicin, eta keneh teh Bu.
Ya, disetrika teh diri. Bu. Naon Bu? Dicamuk eta mah nu jinah, main camuk wae mah. Daya. Cerah? Naon Bu? Empat atos nu musyrik teh abadi di neraka teh nya musyrik teh nu kadua eta nu katilu? Pasti moal tenang eta mah pasti. Hiji deui nyerah. Taiti. Asli Bu, abi mah teruskeun. Lamun ngajawab terus ya kan aya kapungkur. Ieu masihan. Dipapiit, dibasingkeun ka abi ku Ibu. Hiji ancaman orang tidak bayar zakat hiji deui. Asli abi mah teu bohong. Nyerah. Ya, geus nyerah lirat teuing Ibu. Abi dege nya aya. Apa atos sih kalau geun mah eta nyerah. Moal turun hujan. Sohi. Moal Pak, hati-hati. Nya. Betul tuh Pak? Sok taroskeun atuh. Moal tahan ku Allah. Pan kieu lamun mah Allah teu karunyaeun ka hewan-hewan, ka binatang, moal turun hujan, taron dina turun lagi lain keur anjeun cenah gitu, Allah lebih sayang kana sato cenah gitu ngomongna teh Pak. Itu sahih Pak hadisna. Mata lamun teu tamun halodo panjang teh, ieu cek ieu nu bareunghar bayar zakat henteu ku Allah ditahan teh. Sip, tanu dikalungkeun eta ge aya, dikalungkeun masih sami jeung ieu. Ngan eta dina hadis Allah akan jadikan orai anu botak macokan ka manehna dikatakan ta ieu teh harta anjeun eta mah sami jeung ieu. Sih Bapak Ibu, ada sieun nya. Teu kudu sieun da unu jakatana lagi atuh bereuna ge. Sih Bapak Ibu, lanjut ya, atasnya cekapnya. Ini kan tuh. Jadi perintah macam-macam, kemudian jaminan makan tadi ke surga. Terus golongan yang menerima dan ancaman. Atasnya siap tos. Tuh. Lainna nu salajengna jalmi anu bakal ka surga Firdaus teh yaitu walladina hum li furujihim hafidun, yaitu orang-orang yang menjaga kemaluannya kecuali kepada istri-istri aranjeuna atanapika hamba sahaya anu anjeuna garaduh kaeta hamba sahaya. Mung hamba sahaya tos dibebaskeun tos aya janten hiji. Juk ibu silahkan dengan suami sok singgauli dengan baik cek Allah kan datangi istri-istri anjeun teh heuh. Gauli cenah istri-istri anjeun teh datangi karena istri anjeun teh kebun-kebun kalian kan gitu. Udah dihanap. Terus. Nah, Ibu tuh, jantan anu ka opat mah orang yang menjaga kemaluannya nih dalilnya.
Walladzina hum li furujihim hafidun, yaitu orang-orang yang menjaga kemaluannya ila kecuali ala ajwajihim kepada istri-istri mereka, auma malakat aimanuhum atau kepada hamba sahaya yang ia miliki. Fa innahum ghairu malumin, tah nu kitu mah tidak tercela. Pamanibtago, apabila kalian mencari selain itu, waro'a dalika paulaika humul adun, eta jalmi teh melampaui batas ya. Nah, lihat bu dalilna. Tah iyalah anu melampaui batas teh. Tah ieu Pak nu melampaui batas teh. Upami urang jinah jeung istri dosa teu? Jinah jeung istri itu dosa Pak? Jinah jeung istri dosa teu? Jinah jeung istri dosa teu? Jeung istri batur apa jeung istri batur? Ya apa ai jinah mah da boyan istri sorangan. Jinah jeung istri batur dosa teu? Komo atuh lain ti eta gitu Bu. Iman penyimpangan sadayana. Nya imah jeung istri wae jeung anu normal maksudna Pak. Eta teh dosana ageung, komo lain ti eta gitu tuh. Kartos tuh. Nah, Pak, penyimpangan seksual yang saya teliti, yang saya amati di lapangan teh aya ieu tah Pak. Aya 14. Seueur ibu itu abi mah sinten kamurang kali ibu kata ieu teh. Nu kahiji namina homoseksual. Yang sekarang lagi beredar LGBT plus Q. Q nu baru Pak, betul. L mah berarti istri ke istri. Saya tanya Bu, wiosnya pulgarnya cung nu can nikah. Berarti atau teh tah. Hiji, aya nu can nikah. Ujung 2. Atasnya, wios, namun agak vulgar wios. Wiosnya diajar maksudnya diajar wawasannya. Lihat Bu, abi naroskeun kanu L Pak. Neng, kunaon aranjeun teh jadi kieu? Jawabannya apa punten pisan, punten. Itu teh sosok papah di rumah tidak ada. Oh, tidak ada, Ibu. Tidak, Pak, bapak nama aya, ngan sosokna teu aya. Kartos, makanya bapak sacapek-capek nage teu meunang ngomong capek ka budak, tah bisi budak bahaya gitu Pak. Ada papah nama sosok nama, namun maaf, fisik nama aya, ngan sosok kebapaannya teu aya. Makanya budak teh Pak mencari kehidupan di luar. Tah saya nanya, Neng ari anjeun kumaha cik, maaf menggaulina teh satu sama lain teh kumaha? Punten, aduh abi teh sasep teh enak itu ngobrol teh. Direkam dinya. Berapa beneran kudu dia dia. Ibu cuma menggesek-gesekannya jeung satu sama lainnya gering teu cepet teh. Dia dibuka bajunya cuma peluk, digesek-gesekin anggota badannya ke dia gitu Bu. Neng ai maneh sarap teh kan itu lalaki ge ieu loba nu jomblo di dieu. Eta ya. Zombie Pak, Ibu tadi zombie ya. Jomblo banyak mimpi teh. Tah sampai ka kitu termasuk kemari Bu aya nu gay. Nu gay mah Ibu pun tulisannya sampai mahasiswa saya juga ada. Mahasiswa saya. Pak hayang tobat, Pak, ya, tinggal tobat. Sok ganti kabeh HP-na, sok bajuna piceunan. Amun ek bener-bener tobat mah. Terus dia mah tobatnya Pak ketika ibunya meninggal dunia. Kakarak tobat, ya Allah sedih gitu. Nah saya data dari sana Pak. Bapak si iya. Teta Pak urut abi kabeh itu. Disebutkan ku anjeunna. Kan dia tobat sekarang punya anak alhamdulillah. Termasuk kemari aya Pak dia damel di instansi, kawi tunjuk ya. Tah eta LGBT. Oh gitu kan Pak. Mana teh kieu? Terus Desember 2020 dia nikah. Abi ngobrol kieu, saya akan cancel kajian sehari sok disaksian ku abi nikah. Wios kajian cancel sabe teh. Yuk mau nikah mah, tapi asal sih bener ngan lamun sabulan cerai ku abi diudag gitu. Ustad aku mah gagah depan istri aku mah. Gagah da mau minta ka siri teh. Dia mah teresepkeun Pak. Tuh, di mana teh kitu. Terus aya ieu papunten pisan, aya skenario, aya naon sebutan teh kamuflase. Jadi dia tuh nikah, nanti diceraikan, ame dia punya status duda. Jadi kayak kubatur teh,
Saya teh mulai gay, lain urang mah tuh, urang nggak pernah nikah ngan duda. Jadi HTW ku awe kitu Pak kamu pelaseuna teh. Sing kuat Pak, sing kuat. Bisi aya nu kararieu ya, power. Engke bisi budak urang nu jadi kasusna jadi HT. Nah, terus anu B biseksual mah Ibu. Kalau L itu dihunina teh ku ABG lah sampai kuliah biasana kebanyakannya. Kalau yang G mah Pak nepi ka kolot aya. Nu G mah. Kalau B itu sampai ke kolot aya biseksual, resep ke istri, resep ke pemengat. Kalau yang T atuh itu mah jarang kasih mah. Transgender waria atuh. Tapi yang lagi tren sekarang tuh yang Q, IQ mah queen atau queer. Eta mah tos teu paduli gender. Kartos Pak. Jadi siang-siang tah siga abi kami tadi rapih, malamna abi di rok. Betul Pak. Tapi lain waria. Ari waria mah dari awal dia sudah kena mentalnya. Da abi mah awewe, cenah gitu Pak. Ya kaos abi ke, "Pah, boleh teu abi?" Cek abi nyebut aja. "Pah, boleh teu abi teh Jumatan?" Mana laki? "Tidak Pak, aku mah terjebak di tubuh perempuan, di tubuh laki-laki." Naon mah teh ngomong naon atuh teh. Lalaki gagah, Jumatan. Mau apa abi macana? Abi mah ada istri, terjebak aja cenah di tubuh laki-laki. Ngomong naon atuh teh. Nepi ka kitu Pak, abi kan abi ngabina, panu kada itu teh. Tapi kade Pak, Bapak jangan nganggap abi mantan ya, kade ya. Cuma abi binaan anu ka itu Bu. Tah nu L mah abi nu sedih nu L Pak, garelis panu L mah. Aduh ya Allah, lebar ieu teh cenah loba keneh nu zombie ieu cenah kan itu. L Bu. Anu G mah tah parah Bu, nu G mah. Sampai ka kumahanya nu G mah parah Ibu eta mah. Kan karena maaf ya, karena dubur kan gitu ya. Itu tanu ta itu sedikit. Yang queen itu tiga negara, Thailand, Vietnam, Indonesia. Itu lagi tren. Yang queen mah siangna siangna kantoran gitu atuh bajiga urang mah. Peuting make rok. Isu kan kantoran deui, peuting make rok. Ya sejak itu, iya teh nami teh Rahmat, penting Rahmawati gitu atuh lah. Mirip, ayo pelanggaran ya, mirip. Ayo pelanggaran ya. Nah itu Bu ya, dikali paham? Siap, saya akan cerita sedikit aja mengenai yang nomor 1. Yuk dibuka Quran. Quran surat 7 ayat 88 hiji, dibuka lah, sedap. Quran surat Quran surat ke-7 88 hiji. Aya Bu. Ayanya kisahna kaum Lut aya. Nah, Pak, homoseksual pertama sedunia kaum Lut lah orang pertamana. Namun aya naros, mamah ari yang itu yang homoseksual teh asal usul dari mana ya? Udah dari Yahudinya, bukan Bu, kaum Nabi Lut. Itu kata Nabi Lut, ngomongnya gitu. Ya kaumku, ari anjeun kunaon kikian ieu perilaku teh teu pernah aya saacan aranjeun. Tuh jawabanana. Berarti LGBT teh pertama kalinya. Nah, nih saya akan cerita Bu kieu. Di kaum Nabi Lut, Bu, itu aya hiji tempat anu sok dipake jinah, Pak. Kawitna normal jinahna teh, lalaki jeung istri ka pamegat kitu normal. Namun Pak suatu saat setan itu masuk ke tubuh laki-laki dibisikin gitu ya tuh. Tah ngabisikin teh naon? Yaitu ya cobaan ka lalaki aya sensasi yang baru. Tapi teu sagawai lalaki pante. Tapi dipilih lalaki teh nu mirip istri, nu geulis. Tapi lain LGBT awal nama. Tapi aya nu lalaki anu jiga istri atuh. Wajahna teh nu ya jiga istri lah kumaha. Nah, terus yang mulus ya. Ya cenah tah eta pu diala ku kaum LGBT teh ku Lut teh diala ku kaum Nabi Lut teh. Diala tak ketika sudah digauli si eta pamegat maka dicirian Pak di antingan rek, itulah asal usul anting pertama kali sedunia.
Jadi kernandai bahwa eta pernah digauli. Semakin banyak anting yang ia pakai, maka semakin sering pula dia digauli. Sampai kali paham. Nah, akhirnya si istri-istri di zaman Nabi Lut teh kosong. Teu aya nu ngangge da suamina sudah terpenuhi. Kata sebut. Akhirnya setan masuk lagi Pak ke kaum wanitanya. Cobaan anjeun teh istri jeung istri ge ada sensasi khusus kok cenah gitu. Akhirnya istri ka istri, pameget ka pameget, di dinya we riweuh Ibu. Termasuk ieu tah istri Nabi Lut ge bukan LGBT Pak, istri Nabi Lut mah, tapi pendukung. Kartos pendukung hianat, lain mah diberesan, lain mah diperingatkan, ieu mah kalah manehna nu ngadukung. Akhirna dilalapkeun ku Allah. Tah tempat penimbunan kaum Nabi Lut teh ayeuna janten laut Pak, namina Laut Mati di negeri Sodom. Belah dieun Puspahyang. Tah didinya Bapak Ibu ya. Jadi eta mah ngan lihat rumusna. Lamun mah ibu suatu saat ditakdirkeun ku Allah, beunghar hirup sok jalan-jalan ka dinya. Ngan kata Rasulullah, apabila kita melewati satu negeri yang pernah diajab ku Allah, tidak diperbolehkan mengambil sesuatu di daerah eta. Tekenging atos ini ngalian ku foto-fotoin gua. Boleh. Oh, iya ta si Firaun teh iya baladi ya. Kayak gitu Pak ya. Ya. Betul Pak. Ya, Rasulullah dulu pernah melewat negeri yang pernah diajab. Terus para sahabatnya, ya Rasulullah lapar, berhenti dulu, berhenti. Terus berhenti, maka para sahabatnya Pak ngerebus gandum, make cai. Rasul naros. Ari anjeun ieu ngarebus gandum, di mana caina? Di sini ya Rasulullah. Eta gandum bikin ka onta. Tidak diperbolehkan untuk dikonsumsi, tidak diperbolehkan untuk diambil manfaatnya. Karena ieu negeri pernah diajab ku Allah. Paham? Dan Indonesia itu pernah kejadian juga kaum Sodom, di mana Banjarnegara, Wonosobo, pesta seks luar biasa, gunung pindah kadinya kabeh. Pernah Ibu? Gunung, Pak, gunung pindah pengpuk gitu. Buah-buah beureun gunung sabelah teh kadinya sabelah deui Ibu nya. Di urang tinggal sabelah mata atau gunung 7 tah ya. Gunung 7 tinggal sabaraha hiji apa? Nah, gunung Cupu, gunung sabelah. Nah itu Pak pindah Pak, kalau pesta puting-puting kata masyarakat, nah gunung eta pindah Pak, pengpuk ditimbakeun ka manehna. Itu timun nah Pak. Banjarnegara Wonosobo Indonesia pernah seperti ini. Ya. Tahun 80 sebenarnya 80-an lah pokoknya. Itu pernah ker pesta. Aya bosok baca na internetna. Indonesia pernah seperti ini, ya. Kampung menuju pesta, pindah teh gunung ditimbakeun ka manehna. Karena Ibu, sip. Iya, lanjut ya. Nu kadua, nekrofilia, aya nekrofilia mah aya kepuasan seksual lamun disalurkeunana ka mayit. Heuh, pan kan apaan cek abi kan garing ieu mah Ibu. Apaan judul ieu? Bapak geus teu kudu ih, heuh pan gering ieu mah jelema ge. Da lamun teu gering mah moal atuh. Pan ieu disebut ge penyimpangan ka mayit. Jadi lamun ningali mayit, dia asup ka kamar mayit atau nepi ka kuburan, batur geus beres, kali kuburanna digauli oleh manehna. Pan kieu cewek oge atuh. Tapa ieu teh aya hiji hadis, ku abi teh mau diuji ieu hadis teh. Lamun ieu hadisna sahih, berarti mangga tinggal amalkeun. Ngan lamun ieu hadisna dhaif, ku abi diklarifikasi. Sampai sini paham? Kieu ceritana teh, Pak. Aya hiji jalmi. Ini jangan dulu dijadikan rujukannya. Ini mah cuma cerita aja. Belum tentu benar dan salah. Paham Pak? Aya hiji cerita kieu Pak ya. Di zaman Rasulullah, hiji pemuda pekerjaan teh tukang menggali kuburan Pak. Dia itu mencintai seorang perempuan, ditakdirkeun maot perempuan teh. Dikuburkeun ku manehna Bu. Geus beres kuburan, orang-orang pada pulang, dia ngali deui. Dia bawa ke rumahna, digauli oleh pemuda eta. Kemudian si ieu teh tobat Bu, bebeja ka Rasulullah. Ya Rasulullah, lamun jalmi bermaksiat, apakah diampuni tidak oleh Allah? Itu Pak. Saur Rasul teh diampuni ketika dia bertobat.
tapi dah gede pisan cenah gitu, diampuni. Dah tepi gede pisan. Rasul teh nanya, "Naon atuh anjeun teh ieu teh?" Moal Rasul gede pisan. "Naon atuh anjeun teh?" Nepi ka sabaraha kali akhirnya dia ngomong sorangan, "Ya Rasulullah, aku menggauli seorang wanita yang dikuburkan. Aku teh menyayanginya, nepi ka ku abi digaulan." Cek Rasul, "Ini anjeun," diusir ku Rasul teh, Bu. Tah nepi ka si ieu jalmi teh pamuda teh ini ke padang pasir. Di padang pasir dia ngahelas ka Allah, "Ya Allah, ampuni abi mah teu aya deui penolong kecuali Engkau. Ampuni." Nepi ka ditakdirkeun pas bertobat maot, datang Jibril ka Rasul, "Ya Rasulullah, kunaon ku anjeun diusir sementara ieu jelema teh hayang tobat sebenar-benarna. Kunaon ku anjeun diusir?" Kitu ceritana teh, Pak. Lamun ieu hadis bener aya sahih, berarti di zaman Rasul ge geus aya ieu kasus teh. Ngan namun teu aya berarti dibuat-buat harus deh. Maka jangan jadi rujukan dulu, paham? Ini cuma cerita aja. Kalau Bu, tuh nekrofilia yaitu menggauli hasratna naik ketika ka mayit. Pahamnya? Lanjut. Nu katilu zupilia. Zupilia mah ka hewan. Tuh si bapak mah apaleun kana domba cenah tuh berapa? Apaleun. Nah ini Imam Bu puntennya, ibu mah moal uninga, ieu mah bab lalaki. Pak pernah puntennya pernah ningali film anu maaf ke binatang yang ke anjing, pernah lihat? Saya sok pura-pura. Pernah ningali anu kana kuda? Jadi si perempuan ini digaulinya sama kuda. Tah, saya pernah nonton, Pak. Lain abi resep ka ibu ya. Cuma ada kasus dengan kuda dia langsung meninggal dunia di tempat. Kumaha hukumanna ti Allah, Pak. Tah kamari mah anu kana TV itu mah jeung hayam. Bapak kan ieu mah rame di Tasik oge. Ieu mah pakana hayam. Gawenya pan penyimpangan sebut lagi, Pak. Dalalieur teras anu kaopat mah kita sudah tahu kan, pedofilia. Eta mah menyukai kepada anak-anaknya. Digauli. Tapa orang-orang Nasrani, orang-orang Yahudi pun itu menuduh Rasul teh pedofil. Kenapa? Karena menikah dengan Aisyah tuh kan. Padahal mah berumah tangga. Jadi usia 8 tahun, usia sudah balik ya. Nah, anu kalimakna voyeurism mah ngintip. Jadi kepuasan seksual teh meningkat namun ningalina liang-liang gitu, Pak. Cek abdi ge pan nu gering atuh ieu mah. Jadi lamun nemrak mah teu beukieun. Tapi lamun ngintip dina kamar mandi, ngintip dina kamera tersembunyi, eta teh cenah hasad teh naik. Aya nantinya aya kepuasan pribadi lah, kepuasan tersendiri. Wah, rasa cenah batur mah teu bisa nih nongki urang mah bisa tah gitu, Pak. Itu namanya voyeurism. Kemudian anu kagenep mah sadisme. Jadi ieu mah penyimpangan ketika si suami lamun menggauli istri teh kudu siksa heula. Siksa berenang nu ka bariru seneng. Iya tah. Namina teh sadisme. Urang makan karunya nya kan dolim ka istri mah disiksa lamun sejeritan eta istri karak diangge ku manehna merasa senang hatena teh namina sadisme. Anu ka 7 mah masohisme mah lawan kata dari sadis. Ieu mah lalakina nu kudu digebugan heula. Pukuli aku. Tuh oke sorry. Iya mah disiksa heula ku awewena gebugan. Tangga. Nya misalnya tages merasa kesakitan baru dia menggauli pasangannya. Lieur teh, Bu. Padahal disebutkan penyimpangan. Kemudian anu petis tah, puntennya da Bu abi ngajelaskeun kieu teh sanes vulgarnya, tapi meh paham. Upami fetisisme mah itu ketika dia bercampur suami istri kudu aya barang-barang atanapi maaf celana ibu atau baju dalam ibu digantungkeun. Pada saat abi ge nu gering ibu ya. Jadi Pak kudu aya digantungkeun, tapi lain dina kenteng ka deui.
Jadi kena Pak kudu aya ngagantung. Jadi hasrat teh naik ketika ningali pas menggauli nempuh heula, wah semangat gitu Pak itu. Heeh, di kamar digantungkeun gitu tah. Tapi kena katingali ku si cowokna katingali, oh nya tah naik hasrat teh. Itu namanya petis. Onani itu masturbasi, ieu mah bahasa Arab nanti anikahu biadihi. Anikahu biadi nikah kuleungeuna gitu. Nah, ieu mah teu kengingnya, pamegat teu kenging tos kan aya tempat panjuran nu sae kan istri tuh. Pornografi mah kana gambar, Bu, porno melalui ancur, 7 bagian otak rusak. Porno mah bisa gambar, bisa video ya. Exhibitionisme mah itu anjeunna merasa senang bangga lamun pamer dikeluarkan depan umum. Aya nu kitu Pak. Aya nya. Tiba-tiba na angkot dikeluarkan ngajerit kabeh, pas ngajerit teh seneng. Aya nya. Ibu kantos ningali itu nu kitu. Hoyong. Ya pan ketika tiba-tiba orang keur naik motor pas nuju melong misalnya teh melong ya pas melong eta jelema teh ngaluarkeun kemaluanna busina ngajerit anu narontona manehna seneng tah namina exhibition. Terus ini yang lagi ramai sekarang Pak, web swapping. Ieu mah bertukar pasangan. Abi teh gaduh istri, ibu gaduh suami, tah abi menggauli ibu, suami ibu ngagaulin abi. Itu pada rame sekarang. Jadi di hiji tempat asup sadayana istrina ngajajar milih we cakali ewang tah namina web swapping. Itu teh kalau di daerah timur lah di Indonesia bagian timur mah sering karena mereka ingin mempunyai keturunan dari memperbaiki keturunan digaulan kubu bule atau heun ibu sugan we ke si sperma teh nu jadi teh bule cenah ke hasilna teh percampuran antara bule dengan yang kulit hitam gitu ngomongna teh. Terus kalau proteisme mah anu sok digosok-gosokkeun dina biskota kieu tah. Ujug-ujug jemlongin urang atuh. Menggesek-gesekkan ke anggota badan yang lain yang perempuan. Pan urang aya perempuan ujug-ujug itu sperma tah gitu Bu. Sering terjadi di kota-kota besar. Lalieur teh. Pan disebut lagi penyimpangan. Iya kalau jenis. Hanes, iman nu kieu nu ngagantung na aya. Nabis kota tiba-tiba asongkeun gitu Ibu. Taruh anu kitu, ku ibu tak gitu kan budak kudu. Oh sinten. Nah terakhir transpetisme ya mah tadi hoyong digentos kelamina transgender kayak gitulah ieu mah ya. Tuh Bapak Ibu. Tah nu kieu ieu Pak tuh lihat tuh dalilna ya. Dalilna teh Quran surat Al-Isra ayatna 32. Kana jinah mah boro-boro ngalakukeun ngadeukeutana ge teu kenging tuh. Wala taqrabu jinah dan janganlah kalian mendekati jinah. Innahu kana pahisatau wasa'a apa itu? Sabila. Nah, dan itulah jalan yang paling buruk. Kan itu? Tuh, Ibu. Kan ari jinah masuk kana keji teu? Keji. Ari nu salatan bener bisa mencegah eta teu? Inna sholata tanha anil fahsya wal munkar aya. Sesungguhnya salat itu bisa mencegah perbuatan keji. Tah ieu teh pan keji, Pak. Jinah teh. Terus hadapna perempuan yang berzina itu dan laki-laki berzina maka derlalah 100 kali. Jadi Bu upami aya lajang, aya bujang, maka lamun kapanggih teungeul 100 kali sanes dirajam sanes ieu mah. Tapi didera, dipecut, deungeul lagi teu kieu Pak. Tuh. Kieu atawa kieu. Enggak boleh ini Pak. Kalau ini mah subjektif, kalau ieu mah objektif Pak. Dan ini harus disaksikan oleh masyarakat umum. Atuh lawan sulumputan mah terjadi atuh. Apaan ieu mah ame batur ningali ih geuning sieun nya kitu efek jerak. Cambuk. Pak lah.
Hukum cambuk, dera itu. Cambuk 100 kali, kemudian dia diasingkan 1 tahun. Iya mah upami naon? Upami lajang sareng bujang, perawan dan laki-laki perjaka. Upami nutos nikah baledogan nepi ka maot. Hati-hati Pak, tak imakeun ya. Tuh. Nah, ieu teh kana bab hukum menikah gitu ya teh. Tartos Bu. Kumaha cenah nepi ka hamil? Tak ieu ge Pak, teu meunang wakal nikahkeun ieu aya. Nah itu. Nu atos tadi. Oh, teu ieu. Ibu buka dina kelas. Di ayeuna ieu. Kelas dap. Nah, dia. Nah, ini Pak. Tuh, jadi anu jinah mah pantes nage jeung lalaki nu jinah, Pak. Tuh. Laki-laki yang berzinah tidak mengawini melainkan perempuan yang berzinah atau perempuan musyrik. Tuh lepal nage jeung eta. Teras, dan perempuan yang berzinah tidak dinikahi melainkan oleh laki-laki yang berzinah atau laki-laki musyrik. Yang demikian itu diharamkan bagi orang-orang yang beriman. Tuh teu meunang. Lamun da Ustaz karunya atuh sina tobat heula. Moal sekali-kali deui moal kakarak ninikahin ku urang da dia tobat ngan lamun selama dia belum tobat teu meunang Pak nikah jeung urang. Dan harus pembuktian rahim kosong, istibro namina tuh. Lamun keur hamil teu kenging. Kudu kosong lah, dicek lah. Oh nya, cik antosan bulan enjing, mek teh haid, ah boleh, sok tobat heula, dinikah menang. Karena sih Bu, bisi dinikah nuju hamil naon? Iya, lihat ayeuna mulai. Pak, ieu teh saros mah keputusan terbaru ieu teh. Ieu teh nuju diuji. Kapungkur Pak, lamun anu lalaki nu ngajinahan, jeung istri anu dijinahi, lamun dinikahkeun haram atau kumaha? Haram sah teu? Kan kuat kapungkur mah nya teu sahnya leres. Nah ternyata Pak ieu keputusan terbaru lihat salah sama Pak ieu teh sanes dalil nanu enggal sanes ngan kalaka bedahna teh ayeuna gitu Pak. Contoh abdi teh berzinah jeung istri, paham Pak? Ternyata si istri teh hamil. Tah abdi teh tanggung jawab Pak, lamun abdi nikahi ka eta keur hamil maka sah nikahna tapi haram kawinna. Sah nikahna mah. Karena abi nu ayeuna Pak, ngan pernikahan teh haram. Liar teu? Aman. Berarti ke lamun ieu budak geus lahir teu kudu nikah ulang gitu tuh. Da tos sah nikahna, da eta nu mahamilina kartos teu. Nah, abi teh Pak kemudian ya menghamili orang. Bobogohan, ngan pas hamil abi teh tanggung jawab. Ah kaburnya kieu mungah. Mana mah teh sopan pisan. Pan kumaha ge? Embung ah, tah cek abi teh Bu. Abi teh kabur, datanglah superhero. Anu nu. Nya anu nulungan atuh batur. Tadi nikah ku batur Pak, anu kabogoh abi teh. Maka eta mah nikahna teu sah bari haram. Katos teh ngan lamun ibu tah suatu saat punten bisi aya saha wae, ternyata aya anu hamil dinikahkeun ngondang abdi moal datang. Lamun abi nyaksian Pak, maka abi nyaksian anu haram. Lamun apa kenging Pak? Kedah kumaha heula? Kedah lahir heula. Tah lamun eta budak geus lahir, bapak ibu ngondang abi siap datang. Kartos Pak? Lamun eta istri hamil kemudian dikeluarkeun heula, geus lahir terus ngondang Ustad pengen ku Ustad di khutbahanana siap. Tapi lamun keur hamil abi moal datang Pak karena abi nyaksian pernikahan anu haram. Ngan pedah sah gitu atuh. Kartos teh. Liar teh. Aman? Aman ya. Nah, keputusan nu kadua, ieu budak engke milik saha? Baheula mah milik ibuna nya. Nah, ternyata Pak itu tidak tetap milik bapakna. Nisbat mah bin bapakna anger.
Kartos, ini kebetulan Pak, tilu kebetulan terbaru teh. Jadi binnya bin bin bapakna. Betul Ibu. Baheula mah kan bin ibunya. Baheula mah sepakat abi ge kitu kapungkur mah. Ternyata pas aya revisi ternyata bin bapakna. Kartos, nu katilu terbaru teh Bu, yaitu budak hasil jinah ge menang waris Pak. Tuhnya kapungkur mah kan teu menang warisnya. Ternyata seseorang hak waris itu ada 3 kan? Lamun hak ieu teu aya nya leungit gitu kan? Kahiji anu menang waris teh asal aya gitu kan? Nya hilang waris teh hiji ngabunuh atuh. Anu kaduana beda agama, nu katiluna dia maot sebelum orang tuana gitu atuh. Kartos Pak. Tah ari anak ieu aya teu? Teu aya nu ieu kan? Nya matangna meunang cenah gitu Pak. Keputusanana teh sampai sini paham teu? Siap. Pertanyaan muncul kieu, kumaha lamun budakna anu hamil teh engke lahirna teh awewe? Kumaha lamun geus gede ieu lamun ninikahi teh cenah naha walina teh wali saha? Lamun eueuh wali kumaha bisa diganti ku armada teu? Atapi kudu kunoah wae ya teh. Bu paham? Ternyata lihat lihat Pak bisa salah paham. Pada dasarnya bapakna teh meunang ngawalian Pak sabenerna mah. Ngan lamun ku bapakna diwalian maka akan membuka pintu jinah selebar-lebarnya. Maka sepakat ulama untuk tidak diwalian ku bapana kudu ku wali hakim sebagai bentuk tadi peringatan ke orang-orang tah nu kieu teh berat. Maka kita pemi urang bade maksiat teh tolong bisi keceplosan, bisi ka ieu pu kabablasan ke bisa jadi budak awe kumaha nasib eta budak lamun eta budak ke geus gede jadi soleh gitu atuh. Papa kenapa aku mah enggak diwaliin sama papa? Nah, adik aku mah diwaliin, padahal kan aku teh anak papa. Tah kitu kasusna. Mata orang teh sing nyemut aya teh Pak. Sip, mudah-mudahan urang mah jeung keluarga besar teh ulahnya. Tah ieu Pak bahayana teh. Sing karunya ka generasi yang akan datang bisi urang bangor teh kitu Pak. Bapak Ibu, saya waktu nanya. Hoyong tahu kata sabaraha Ibu teh. Sok pameserkeun bumi abi di dieu, ami teh uwih. Tuh, ya jelasnya. Kenging upami teu aya wali kenging kunoah teh cenah Ibu. Lihat Bu, sekedap. Nih, Pak. Tuh, amanat mah bab anak yuk atuh dibuka dulu Qur'annya. Quran kurang tamatkan banyak. Quran suratnya ke-64. Ayatnya ke-14 15. Itu bab amanat Bapak. Ayat Quran surat ke-64 ayatnya ke-14 15. Ayat ya ulah sok diamuk wae budak teh eta amanat Ibu. Aya wahai orang-orang yang beriman hati-hati di antara istri-istrimu dan anak-anakmu ada yang menjadi musuh bagimu maka maafkan santuni aya karena Allah Maha Pengampun dan ingatlah harta jeung anakmu itu adalah ujian dan di sisi Allah pahala yang besar hiji tah nu kadua Al-Anfal 27 28 aya geura Quran surat 8 ayatna ke-27 28 Wahai orang-orang yang beriman janganlah engkau mengkhianati Allah dan Rasul-Nya dan janganlah pula kalian mengkhianati amanat tuh yang telah dibebankan oleh Allah kepadamu. Ingatlah harta
jeung pahala yang besar aya tah berarti anak jeung istri anak jeung harta teh amanat. Urang teu bener we ngurus eta maka moal ka surga Firdaus. Ibu halo. Ya, anak-anak ibu ini amanat dari Allah, ibu. Hati-hati. Dan setiap orang adalah pemimpin dan setiap pemimpin akan diminta pertanggungjawaban ku Allah di akhirat terhadap apa yang dipimpinnya. Ibu memimpin keluarga, mimpin rumah tangga, anak, ayah lebih besar lagi, presiden lebih besar lagi. Lamun adil berarti dia surga, tapi lamun hianat ke Allah maka dia akan masuk surga Firdaus. Bagaimana cara memelihara anak? Jadikan anak-anak kita teh menjadi anak yang terbaik, anak soleh sebagai buah terbesar ibu nanti surgana tuh. Tah kumah orang-orang didik ameh-ameh sian kado terinah ka mamah sok berean. Tuh. Bae capek ibu, sami. Budak nu badagong ge capek diurusna, budak nu bager ge capek, tapi hasil beda. Bae capek ibu. Lamun teu capek, lamun alim capek, sok abikeun, abi siap nampung. Budak ibu mun ku ibu carekan wae asli ku abi simpen di bumi moal dicarekan ku abi ibu di pasien mam diajarkeun Quran ngan wayahna lamun pahala ka abi kabeh tuh repehnya ku abi tampung siap sok titipkeun ka abi tapi mohon maaf abi hoyong janji ka Allah ya Allah da ieu menang abi gitu ibu siap teu menang pahala alim kan matakna sok didik sing leres meh dapat pahala siap Bapak siap sipnya tuh janji Pak naon Quran surat ke-7 ayatna 172 eta janji Bapak baheula Pak Quran surat ke-7 Al-A'raf ayatnya 172 dan ingatlah ketika Allah mengambil kesaksian ka janin hei janin apakah saya Tuhan kamu maka ia janin sepakat menjawab ya Allah bala sahidna engkau Tuhan kami dan kami bersaksi kunaon kalau tanya gitu bisi anjeun ke ngangles di akhirat awi mah teu terang ka Allah teh saha moal aya kata-kata eta Pak tah ieu perjanjian teh ulah dirusak ibu pernah menyatakan Allah teh Tuhan ibu tah ulah dirusak ulah nepi ka musyrik gitu Bu perjanjian eta teh ya jeung naon di Rasul mah perjanjian teh moal balik ke belakang lamun keur perang jeung kitu Pak eta perjanjian teh berarti urang teh moal murtad, moal jadi orang munafik, siap sampai ka maut gitu Pak perjanjian teh. Karena kami berperang di jalan Allah, baik maut ge menang hidup mulia, namun maut mati syahid ulah berbelok ke belakang karena engkau telah melakukan perjanjian dengan Allah cenah gitu. Sip Bapak Ibu. Saya fokusna. Tuh. Alhamdulillah tamat Bapak Ibu. Ya. Tuh. Ieu mah kan saminya. Bu, ari menjaga salat teh nu kahiji jaga kaifiatna. Kaifiatnya berarti sing sesuai Pak. Bapak Ibu punten sakedapnya ya, kieu. Bab salat habis tinggal ieu sih. Abi dari rumah dalan lagi. Dia mah sunyi. Ya, ada yang Bapak Ibu salat ya. Jangan terkudu lebaran, yang pas dia diukur. Ayah mana gitu ya? Ayah Pak, bakat punya diukur. Ya usah mulai, ya. Kita jaga, kita sendiri di Rasul. Rasul teh ngadarna ieu Al-Qur'an dia sendiri pasti masuk kaifiat namanya teh. Terus jaga dina sunat-sunat nafilah. Ba'da qobla Rasul teh pernah ninggalkeun dina qobla subuh dalam kondisi apapun. Dua sunat yang tidak pernah ditinggalkan Rasul teh salat tahajud dan qobla subuh. Qobla subuh Pak. Jangan ditinggalkan meskipun ibu duduk, tidak mau sakit meskipun kasihan suatu saat. Atau sebab sebelum ini dia jam
itulah disebut dengan menjaga sholat. Ayo lihatlah sendiri kita dia pasti. Dia gitu sempit teuing, kalau sempit teuing mau menerima udah oyak dan gitu. Kita dari nak oyak mau oyak, tapi kita masih mah coba masih awal mau oyak kita gitu. Jadi ya pada saat iya mah tuh bisa bangun. Kalau kita ini mau benar gitu. Karena saya disuruh. Pas jam salat. Dan di terakhir ibu dulu ambil ripuh. Mudah-mudahan bermanfaat berkata, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.